Siap. Tes. Hei. Karo blok. Hei. Teu karunya kana boga hajat. Hah? Mane punya? Ku aing ditutup kabeh geuh. Ye weh izin anjing teh. Ya kana boga hajat karunya. Arek kia siga naon kia. Lain jeung batur kumaha ieu teh. Apa nih iman temahin
pahajat dunia ahli waris deui. Bapak hajat anu bang ahli waris anu sayang terus arek mentak diselamke panganten istri di panganten etan lain wanita itu panganten istri panganten istri di bapak hajat ahli waris deui, ahli waris anu sayang. Apa di emang temai? Ahli waris deui, ahli waris deui. Sorangan pasang bapak sayang. Anu ngebing adoi, ahli waris deui. Bapak kau dari bayang teri apa ku suka mati angan walu angan walu di oncoman ahli waris teri bayang teri buajak ku mati buajak berawalu ahli waris ada yang ku api rek di oncoman ahli waris teri buajak teri ahli waris minang buajak Bapak deui, aduh si bapak kulareka ahli waris deui, ahli waris. Ahli waris deui. Alif nama